Cip! Cip! Weh! Dia Cip! Alah! Kukurilingan mang melarian Cip ya! Alah! Bentar Cip ah! Cip, jika kuda saya tahu noker ke tukang. Cip, Allah, uang saya bakat kuatoh gembira ria, Cip. Gembira ria. Gembira. Lain, Mang. Nampak huh? Semeringah, kia, Mang. Ya, doh, ampun. Mang, begitu jol, kejol ngebajidor, atuh, Cip. Lain ngebajidor, biar memang, atuh. Bunga, Allah, Mang. Ah, Mang, bunga, Mang. Lamun bunga, biasanya lah, mundina wayang, masuk ke kawin, sok bunga. Bunga. Amarawata suta cep pinga ya kagiri giri giri gitu cep ya kagiri giri nama tarik cep gamelan dia gas gas ya tuh jadi batu di mang tarik cep lain menangkap bunga naon ieu teh mang teh sirikan Mang ceng mari teh, cep jalan-jalan jeng biasa ayah pacar kedua cep. Mang, cik atuh mang pacar kedua pacar kahiji ge cantang tu ite. Pacar kahiji teh mang teh can sukses ane teh apanya sorangan bapa haji teh ka mang teh geuleuhun. Cep kari-kari ayeuna mang boga pacar kedua wah. Ish atuh heun tah haji mah. Hayang disepak ku si cedah. Ish cep. Kapan mang teu meunang intensif? Intensif naon ti pamarentah? Heeh, mang abi ge apa? Mang meunang intensif, hanjib. Sabaraha? 200.000, cep teh. Dina amplop teh. Amplop lain ang. Murukeunkeun teh, mang teh tah, mang teh jalan-jalan jeung si pacar teh. Terus supermarket, cep, dinya teh. Supermarket. Nya nu pergi balanya loba geuning. Heeh, supermarket, leuwih supermarket. Heeh, teu geuningan. Atau we, roti jeng sabun gak mirip pahili cep eh? Roti jeng sabun tapi pahili mau roti jeng sampe jeng sabun jeng sabun hampir pahili gep eh? Gep roti gep sabun gep coklat merupakan gep emang oh, emang itu balanya hebat mang aduh belanja di supermarket gitu dua ratam teh cep teka 200 dua ratam teka itu teka dia cep teh ya nya itu baik boleh yang enak mamaranaha ngan didil takdir itu benang dipungkir kadar itu benang disinggol cep. Waduh, iya yeah, beres banget. Begitu mang beli satu buah ciki, dibeset ku mang set. Berai tecep ada pengumuman. Nah pengumuman ini? Yo dibaca dari cakun cep. Dah, iya mang rada uga-uga ya macam naya. Cek baca ku mang. So ada rara rah saudara. Terus. Ber hak berhak tuh terus men dadada papatkan hadiah kejanaan ayo mang itu oh mendapatkan hadiah ku mah dapat dia so saya coba Anda mendapatkan undian berhadiah sebesar 100 juta rupiah berapa cep 100 juta berapa cep? 100 juta akan jadi apa mang nanti cep? Jadi orang kaya iya beres antar mang ke meni kongkorong cep rek meni kongkorong mang ya kaya sekadar bang punten bisan oh? Itu tina naon tina ceki ciki lin ceki lu kok ada tulis judulnya itu ceki oh ceki mau ceki kayak mang punten bisan mang iya cara kelaku mang iya bisa iya cara kelaku bisa langit ah hari wang iya kayak sekedap mang etete ya apapun dan bisa mang ya ngon sesu urna arinu gitu teh sok penipuan eta kahanapna kumaha eta kahanapna teh nyaeta diwajiban untuk membayar pajak sebesar 3 juta ketika emang nanti bayar pajak 3 juta ini uang 100 jete akan memiliki akan hadir kepada emang perkis tas aku teh. Tuh, Mang, eta di transfer ke mana teh? Da. 000. 000. Bang naon? Bang pingpung cep teh. Bang.
Bang, bang bingung. Yuk kita nabung. Yuk kita. Ya, mang dang bukan punten bisa mang. Ia masih seurna, ia masih seurna tak unian-unian gitu, tete penipuan. Cep, ulah akal-akalan do memang patugas ya. Ia memang patugas ya diseragam kia ya. Kudu ekasian atau mang mata sian ku tukang tipeng. Tukang tipeng, cep berek ngilu jadi tukang tipeng mau gojong tuan nipuan panu. Apaan sih dikata alamatnya juga akan di anda berhak mendapatkan hadiah 100 juta. 100 cep. Ya, mang mohon. Tapi ya, mang abdi mah pepojewe pedah mang depan deket jeung abdi. Kebejaan aja nak mang. Eta teh lobana penipuan. Terus enak mang meret tilu juta kaeta. Mang aya duitna 3 juta. Sidikan di situ emang teh cari solusi. Berikanlah aku solusi yang terang benerang supaya untuk mendapatkan 3 juta untuk membayar pajak. Dan uang 100 itu akan hadir. Nya, berarti mang teh nginjem duit 3 juta ka abdi. Nya. Ya, mang abdi mah punten tong boro-boro 3 juta, mang. Ayeuna ge abdi hutang ka warung can kabayar 150.000. Tah, encep mah encan ngarti. Lamun encep mere ka mang 3, de begitu cair jadi 5. 5 jetrek, cep. Aya bonusan 2 jetrek. Semohon abdi ge terang. Abdi mah mang lamun abdi aya ku abdi pasihan. Dina ayana ge panginten abdi hati-hati oge. Okay. Sabab ieu teh lolobana penipuan mang kade mang. Karunya bener mah. Cicing ditumaritis teh geus sabaraha taun, cep. Sing apal, cep mah ka Amarta ka Panganggung Amarta meni dalareukeut teh. Cing atuh ngeclok 3 jetrek mah meureun yayad meureun. Itu yayad. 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 Weuweud mang. Oh yayad weuweud. Solusi mang teu boga abdi mah teu boga ih lain naon eta teh penipuan hancip ah alah hancip mah yeuh dongkeun dongkeun lah yeuh ayeuna hancip berangkat ke Amarta ya ka kajurangan Arjuna ka Madukara harewoskeun ngeclok 3 juta we upami teu aya di Madukara berkat ka Amarta ka kajurangan Derma Kusuma Derma dah didinya harewoskeun kuma biasa tilu jetrek we kitu kan kerajaan priogian kerajaan kudu ngarewos kitu ceu atuh cenah mun ceu atuh juragan Gatot Kaca kenal juragan Gatot Kaca sebagai panglima perang pira aku aya panglima teu boga duit teu geus jadi pangempat atuh awah pangempat panglima di pamana ge oh bisi aing dikurangan kumang kitu we eh da mah ai sanajan menak ai tempat teu boga duit mah ngareta teu boga duit meureun. Menak ti masta nu jadi wadana nu kitu teh. Atawa kieu. Kumaha? Kang Cep ngareos ka Kakang Semar. Naon? Cik sugan Kakang Semar mah tiasa ka ditu ka Otipati. Ngeceluk geulah kitu. Kasawarga ngejek duit 3 juta. Kasawarga mah loba. Kasawarga ngejek duit 3 juta. Alah Gusti. Mang, abdi mah dina ayana ge punten moal dibere mang paur mang jeung katipu yeuh. Cep. Ya dengekeun piraku mang kudu init ka negara itu ka Cedeh. Naon? Cedeh Permoni. Gedeng so, Permoni, Dedeh Permoni. Wah, leuwih hina pan mang. Ka setra gana umah mayit. Umah mayit. Umah mayit. Era mang teu piraku. Amang abdi mah pokona mah moal mang. Cek teu bombolongan lah bombolongan ya. Ah, pembolongan-pembolongan. Atuh mang lamun kitu mah ya, lamun rek nginjeung ulah ka abdi da puguh abdi mah jelema sangsara. Kasaha tuh? Sarua we mang ieu teh pajengutting-gutting dudugul. Cik atuh kasaha. Eta ka mimi tau haeun atuh. Beungat pan Pak Haji mah. Ke. Ka Pak Haji? Heeh. Ka si apa? Nya. Tah. Brai dunya teh kitu, Cep. Nu diteangan ku mang teh, tadina mang mang teh. Dek ne warang encep ka Maduka ka nagara itu Madura yeah. Mandura ka ditu ka Madura ka mana ka Juragan Baladewa sugan aya tadi na mere ka dinya Madura Harja Mandura Harja tadi na mere ni warang ka dinya encep mang teh ngan moal mere pasti nah teu pati akrab jeung encep mah nya da abdi mah can aya caritana encep babarengan jeung Baladewa nya dacan dacan tah kitu encep nya saya mah ngamangat tukang nu nampra yang ngagupra ya. Emang ke Pak Haji olehnya? Ya, sok itu, sok. Cik suka naik ceban mah lah tuh, kera ongkos ojek ah.
atuh mang. Cek baik lah. Kali jalan mang, mang. Haji. Nanaonan jajib ye. Menurang madu. Nyerah ke beng-beng. Eh tak lain nanaon sih nak tipu, ing lain nanaon lo. Jadi kan buat tipuan lo. Mampun tembak. Kangjeng Rama serah. Abdi nyabarnya ke semua pangabakto semugi katampikan kapingahan ya. Dina denget ayeuna ka apa mugi katampikan kapingahan ya. Rek naon si lain jigjiga dia. Pan ku dewek teges diusir. Is. Teu kana kitu apa? Daungkeun ku apa ye? Abdi teh ieu teh kenging rejeki apa? Janten abdi ka dieu teh tumrojog tan pelaratan nyaeta aya nu tuju. Oh, rek ngagrepe di anak aing sia. Wuh, Baji. Lantaran Salila berpacaran dengan si lain, anak dewek teh asal loba ngaganti celana dalam. Hariwang dewek. Rek naon sia? Hah? Kurang ajar sia teh. Iya. Utang pati dah bayar pati, utang lawirang dah bayar lawirang. Daripada si lain ngegrepe anak aing, aing grepe ke sia. Sayangnya ho. Kan serap Paji sedap pisannya itu kadia teh abdi sanaon Paji. Pangapunten satu acana dumeh abdi tu merojok tanpa harapan ke sini. Itu tidak lain dan tiada bukan. Ini aku akan membeberkan ini nih. Tuh. Tuh. Naon sia eta teh? Aput. Aja lain aput. Ieu teh salah sawios geger-geger bacakeunnya. Anda berhak mendapatkan hadiah sebesar 100 juta. Cuman Anda harus membayar pajak sebesar 3 juta. Tah, jikalau nanti uang ini cair, akan saya berikan kepada apa? Mergi apa anu biasa nyempang artos galabagan kieu mah. Aya abdi mah teu berhak atuh kumaha. Aya nu markis dina saku kenca, urut teu pareng ngarebol. Teu kitu Pak Haji. Ke. Jadi Ananda teh menang undian. Ih, ari Pak Haji, apa tadi teh sebatkeun? Abdi teh kikikeun lah, aya ku disebatkeun mah. Abdi teh belanja ya kepada Super Margaret ya. Mendapatkan ceki teu disoek-soekeun. Brai, anu ge brai. Kupon berhadiah Anda. Kuponna teh kupon berhadiah Anda berhak mendapatkan uang 100 juta rupiah. Tapi ini harus dibayar pajak 3 juta. Ari abdi di mana 3 juta? Nyata anu berhakna iwati Pak Haji panginten. Abdi mah ngiring bingah hungkul Pak Haji ngan ku abdi ieu nu 3 juta dek dibayarkan karena pajegna. Nah, anu 100 juta mangga capung ku Pak Haji. Ke Ananda sekedapnya. Janten Ananda teh kengeng undian. Muhun. Tak pemik kitu, kel. Terus, Eis, Eis. Ama. Kadi Eis agres. Eis. Eis. Ama. Ngeningan ayah si A. Arah ayah si A teh abdi masuk. Puriding. Hariwang, Eis tenang, Eis tenang. Kilis. Dong kena cari kela Eisnya calik. Dong kena ya. Ayah naon, ni. Cik tinggalikan etaramu nak kukuna ditarik tekan te. Ni Hariwang, etar ditarik tekan te sok. Ni
ke sekedap wali, sekedap wali, sekedap wali, wakabagurau ke iya. Si Ncep teh, si Ncep iya teh, menang undian 100 juta. Ngan didinya kudu ayanu dibayar. Nyata pajegna saloba 3 juta. Apaan, apa ma nyata kurang, eta wae dina cengcelengan geprekkeun heula. Urang kabulkeun weda eta kupon lagi dikapakeun. Engke apa hak nu berhak didinya? Aduh geningan, engkang. Ah, sugan teh engkang teh teu kitu geuning engkang teh menika bina-bina teuing meni sagala rupa keur apa? Ato abdi mah ato. Ih, engkang iraha atuh hayu urang ka dieu sing caket ka pipir deui engkang. Eh, tenang, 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 sekedap, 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 neng gelis. Cintu kia je paji. Cintu kumai tetep paji. Siap paji kango nutilu juta na. Aduh, Ncep, kela sekedapnya, itu, tak iya ayah. Iya teh arto ladang segon paji. Ngejua setengah ton tuh, sok. Atur nuhun paji. Nuhun paji nuhun. Aduh, tak gini. Tak gitu, jenten patos satuju pak haji. Di antos berita, kabar berita yang akan menggembirakan kepada pak haji. Engkang berita na di antos. Ah, tak kena di WA, atun di WA, mengejeng di WA. Sekarang engkang namanya kadia kapipir. Kapipir, bejaan abdi di pipir, pasti abdi ges. Jangan salin jenis. Ah, kabinan-binating. Ini milik di kabinan-binating, si engkang. Sugan tetek gitu si engkang. Tak, Pak Haji, abdi bade pamit, margi abdi bade store helaya. Oke, ada berita ke Pak Haji, yang uang akan ditransfer. Oke, Pak Haji. Cep. Sok atuh aitu ngaleut lama nya ketek-tekan kuku amatnya tek-tekan kuku sok nuhun cep ya Pak Haji ya kebatalu mampah ieu hancip nyaeta transferkeun artos anu dituju anu aya dina undian nanging saparantosna ditransfer ieu artos telepon anu dituju teh jadi pareung teu aktif atuh ieu hancip bingung teu ngitung-tung mangkaning artos 3 juta ti Bapak Haji nya 400 ditransferkeun sedengkeun ieu telepon teu diangkat-angkat malahan dipareuman dugi ka ayeuna pareum wae. Bingung hancip. Cep. Cep. Ah. Urang ngahuleng. Naon? Abi. Naon? Aduh. Ya wis pinasti kena sayang Widi. Eker sayang Widi. Aduh Gusti. Kunaon Acep? Abi ti katipeng. Katipeng. Ana saartos disetorkeun ku abdi teh apena teh dibareman. Ku abdi dihubungi kakan telepon yang anda tuju. Sudah katunua asna. Aduh kumaha, aduh. Jadi katipu Ajib teteh? Aslina. Atuh pancek uring oge kumaha. Dasar tadi nama menaik kaulatnya tak gitu yang menelobak kahayang. Nah kumaha, atuh bejaan teteh katipu. Ayang tukang tipu. Aduh, ayang diperpacaya kumaji. Aduh. Aduh. Gusti, Gunawan. Aduh.
Atuh padahal maka Bapak Semar minta tulung. Oh, nah Bapak Semar ge sarua teu bukan duit atuh. Geus gandeng itu kebang melati. Lain teu bukan duit. Aduh ampun aing. Aing pahancip kumaha apa nyaho cek abi ogi teh tadi teh. Ye, teh kamarikeun pan pahancip eta teh tukang tipu. Ieu teh nginjem duit ka saha? Ka Pak Haji. Ah, sia cilaka. Tilu jetrek. Telepon cilaka, cilaka. Teleponku abdi teh dicetrekeun teang-teang teh kalau ka telepon yang ada tujuh. Kantun wa asna rupina beti pare. Eta telepon nu tukang tipu teh. Tukang tipu teh kakak kitu, Cep. Cik atuh ka Bapak Semar atuh eta ka Juragan Batara Kresna nyukeun eta nambut ka gambar leupian. Oh, oh, da bisa sagawaya teh. Iya Bapak Haji nyaa bari jeung bingah ningali hancip parantos aya. Alah sia tingali. Oye. Wes, tingalan. Cep, aduh, si Minantu. Minantu, Minantu. Aduh, kumaha kabarna Cep, sarehatnya menih semeringah kaya. Alhamdulillah, sehat, Pak Haji. Kumaha sawalna sehat, Pak Haji. Wih, Pak Haji, mah Cep. Ini di bumi teme kejeng mekera rawisan segala. Kamu naon? Ah, syukuran, Pak Haji. Oh, balik syukuran. Syukuran naon, Pak Haji? Shhh. Atau kabar berita gitu. Pak Haji bakal ayam milik. Mak, Pak Haji terek ayam milik. Milik naon? Ih, duit nu 100 juta teh kapan ka Pak Haji muragna teh nu berakna teh. Oh. Tah, kamari karantosku. Cip, bae dijelaskeun ku aing. Cip, mudah-mudahan ridoan Cip Haji na. Iya, para lu anu kasuhun hampuran duit teh daun ninggal nu ka pamri Pak Haji. Oh, kumaha Cip? Iya mah gawakilan gue Bapak Hancip. Oh, no. Alhamdulillah. Wireh, selaresna. Dan selaresna aku abdi gitu si Wartosan tuh, Pak Haji. Nah gitu ke weh. Tangtos dah sobat. Nah, selaresna, iya Bapak Hancip teh, ayna teh.